Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kembali lagi bersama Kakang karena waya berak. Nah, ini ayo keur ngumbah motor aya itu anjing. Kana mah rada aya lieur. Oh, dak tingali. Ngumbah motor, Mang. Ah, kunaon ya ngumbahna? Make sabun teu? Oh, teu cenah guys, teu make sabun. Ah, bersama Arit One. Tah, ieu marane sing hayang gitar, bisi ieu mah bisi hayang gitar, tah meuli weh, aya keranjang kuning di dia. Apa namanya? Ah, lieur ah bukan mah tuh. Sepedaan aya sing hayang meuli sepeda mah tempo budak na keranjang koneng. Nah memang ari aing we teu gablag duit meuli lagi guys lah. Ayeuna mah cang kaper heula urang nyanyi guys. Lain aya nu request ke saya, euy nu kitu mang euy. Kertas dan api cenah euy, siap pokokna namanya kertas dan api urang ayeuna nyieun konten. Kertas dan api. Gasian bersama saya. Ah. Madap.